Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Denny Saripudin. Hari ini Denny Saripudin meliput pernikahan adat Sunda ya. Ini berada di wilayah Cimareme, Banyuresmi, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Bagaimana keseruannya? Yuk, simak terus video. وبارك عليه. مرحبا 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 يا أيها العروس، مرحبا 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 يا نور العين، مرحبا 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 جاد الحسين، مرحبا مرحبا. أشرق البدر علينا، مرحبا مرحبا، فاختفت منه البدور، مرحبا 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 يا نور العين، مرحبا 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 جاد الحسين، مرحبا مرحبا. أنت نور فوق نوري، مرحبا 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 يا نور العين، مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا نور العين. Silakan para tamu rombongan مرحبا untuk menempati kursi yang telah disediakan. مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين. Silakan, Bu. مرحبا جاد الحسين، مرحبا مرحبا. صلى الله عليه وسلم. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. Oleh Al-Mukarram Bapak Ustadz Dade, kepadanya kami persilahkan. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwata illa billah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Wa qala lahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alakum mawaddatan wa rahmah. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahu sunnati fama ya'mal bi sunnati fal. Sim abdi panginten atas nama keluarga besar calon panganten istri, kawakilan ku pangersana ieu Bapak Jujun Junaidi sareng Mamah Dedeh teh keresan kiai teh. Alhamdulillah, alhamdulillah nya gitu gitu keresan ibuna Mamah Dedeh, ramana Bapak Jujun Junaidi, berarti dakwah konangnya. Alhamdulillah, sim abdi kawakilan izin mah izin ya teh nya. Abi panginten bade ngajawab ngawalar sakumaha anu parantos tadi dipaparinkeun. Oge, alhamdulillah wa syukrillah diangkatna ieu panginten keluarga besar calon panganten pameget miwah wargi-wargina miwah tatanggina angkat tadi di mana, di kampung da Cileunyi nya duka dieu. Alhamdulillah daya kajabi telat, sarehat. Mudah-mudahan angkatna sehat, uihna ge nyungkeun sehat bari salametnya aya dina ridho magfirahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dibarokahan ku Allah. Tinangtos mal panjang-panjang tadi ge isin aya basanya kitu diantawisna tadi ge kaguna ta panginten tadi ditu teh sanes istilahna mah ba'da subuh qobla seubeuh kitu istilah namanya. Jadi itu teh pan subuh-subuh tos naon, tos istilahna mah ibak tacan tuang duka ka dieu bahasa tuang tuang teu wallahu alam nya diantawisna. Ti itu teh faktor teh da tadi ge bahasa Sunda, urang Sunda deui we panginten ku abdi teh meureun. Ti ditu teh aya faktor faktor nomor kahiji meureunan tadi teh ngalayad ka dieu teh, nomor kadua na panginten bade nyangakeun jasad, nomor katilu nyangakeun waragadna, nomor kaopatna nyangakeun pangjiadna kitu urang Sunda mah nya diantawisna. Hiji meureun saja nyangakeun panglayad hartosna teh silaturahmi. Mudah-mudahan ku silaturahmi ieu ti Cileunyi ka dieu sing sararehat, sing salamet, sing barokah, panjang yuswana, seueur rizkina, terutami ayeuna anu bade diistrenan sakedap deui diantawisna. Mudah-mudahan ieu panganten anu anyar nu baru khususna nu bari sing sakinah mawadah warohmah aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahannya dibarokahkeun ku Allah pidua sadayana. Ngalangkungan silaturahmi nepangkeun hartosna teh ti antawisna ti Kampung Cileunyi ka Kampung Sinangsari satabih-tebihnya Kabupaten Bandung perencanaan Kabupaten Garut bentennya. Mudah-mudahan silaturahmi panjang yuswa nampi pangersa silaturahmina. Nomor kaduana nyangakeun jasadi, mana jasadna nya ditampi ku sim kuring najan abring-abringan seueur upami encep asepna teu sumping moal ditampi ka dieu ge nya reres moal kanggo naon sanos abring-abringan ge tadi teu jingjing teu bawa bohong keun bae. Mudah-mudahan sing mangfaat barokah dianggona nya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan da sanes eta nu diharapkeunana, tapi diharapkeunana mah cep asepna ka dieu teh najan diabring-abringan alet-aletan ti ditu nyanak sababaraha mobil, nyanak emas unano teh aya cep asepna mah panginten mah janten nya diantawisna moal ditampi di dina oge. Ta eta panginten nyakeun jasadna basa ti luhur sausap rambut sareng ketuna, ti handap sausap dampal jeung sapatuna, nu tengah-tengahna nu ngagantung sagede mutu, teas-teas lain batu, hipu-hipu lain tahu, lamun kagencet ye tuh nya puguh eta nu penting namanya. Kira-kira tah power teu, pami power mah sae pisan nya diantawisna. Nomor kaopat. Lihat ke kamera, Bun. Silakan Bapak Ibu yang lainnya boleh diestafetkan. Jazakallahu khairan kasiran ahsanal jaza fid dunya wal akhirah. Untuk sebagian karunia Allah yang telah dibelanjakan ya, yang telah dibingkis. Ibu salim, saliman. Ya. Sini dulu Bu ininya. Cipika cipiki. Oh, Isun. Tahan dulu. Oke, satu kali lagi tahan. Oke, sudah dapatkah? Oke, silakan yang lainnya boleh dibantu panitia keluarga untuk menerima bingkisan bungkusan ya yang telah dibawa, yang telah dibelanjakan dari sebagian karunia Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas 10 kali keberkahan. Amin ya Allah ya robbal alamin. Teni akan memanggil perangkat akad ya. Kebetulan permintaan dari Kak Santi tidak disandingkan, nanti disandingkan setelah ijab kabul selesai. Kampung Babakan Kinin, RT 02 RW 15 Desa Cileunyi Kulon. Alhamdulillah. Alasan panginten Siti Hadianti binti Bapak Jujun Junaidi. Jujun Junaidi ya. Santi Hardianti ya. Iya, Santi Hardianti, alhamdulillah. Parantos kasaksian ku sadayana Bapak Wali laras ieu walina. Laras sadayana ieu walina. Alhamdulillah. Ayeuna usum wali hakim, hakim garis teu puguh walina teh. Ya, dianggap heureuy we nya perkawinan teh. Alhamdulillah ieu mah parantos cumpon panginten sanaos pihak calon pengantin istri henteu dihadirkeun percanten moal robih calon pengantin istri moal bilih robih teh. Aya leres alhamdulillahnya bilih cahaya gitu. Saksi atau siapa atau siap mangga urang sasarengan saksen panginten ieu akad nikahna Cep Asep Prianto ka Neng Santi Hardianti supados teu nyengkolong teuing waktos nembe aya nu ngaharewos ulah lami teuing tos siang teh dituna insyaallah panginten nya mangga urang tos tiasa mah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jangan menunggu mic ya. Jangan menunggu mic ya. Jadi ketika tunai saya terima nikah dan kawinnya ya. Nikahkan dengan anak kandung saya yang bernama Santi Hardianti dengan mas kawin berupa perhiasan emas 20 gram dibayar tunai. Santi Hardianti binti Baba Jujun Junaidi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillah sah, alhamdulillah rabbil. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li zawjatina wa li ustadina wa li masyayikhina wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Barakallahu laka wa baraka alaika. Dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Santi Hardianti binti Jujun Junaidi dengan baik menurut ajaran Islam. Pada istri saya tersebut saya menyatakan siga ta'aruf sebagai berikut. Apabila saya satu, meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2, 3 memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3, menyakiti badan atau jasmani istri saya atau Stop dulu di situ Kak, stop dulu di situ. Kapan sudah bisa mendaki bukit salju, menyelami lautan madu yang ada di situ teh sudah halal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Para hadirin, sim kuring nyuhunkeun disaksian ku sadayana nu hadir masihkeun mas kawin ka bojo sim kuring anu geulis, anu solehah dunia akhirat. Mas kawinna mangrupi perhiasan emas 20 gram dibayar kontan. Nampi abi dibayar mas kawin ku caroge abi anu kasep, anu soleh dunia akhirat, jazakallah khairan kasiron. Abdi satia satuhu ka anjeunna, mugia ieu mas kawin janten berkah kangge rumah tangga abi. Kantun abi gaduh sametan. Dipanggil di hari Minggu dan juga di tanggal merah ya. Saya selepas sungkem. Hardianti dan juga Kak Asep Prianto, ada Bunda Fatimah Wedding ya di make up artis yang telah menjadikan Kak Santi dan Kak Asep Ratu yang akan mengabadikan momen bahagia ini. Ada Adan fotografer ya, juru tolong kita pada kesempatan ini. Selamat bekerja ya, dari baju pertama sampai baju ketiga. Dan juga tim gambus yang akan menghangatkan suasana pada kesempatan ini akan naik sebentar lagi, Al-Huda Gambus ya. Bapak Ibu boleh nanti ikut yang mau. Untuk keluarga inti dari Kak Santi sudah siap, Kak Rudiansa dan kasih senyuman yang paling ikhlas ya Bunda. Oke. Untuk kakak sudah siap ini sebelum sungkem? Ada Kak Rudiansa beserta istri dan juga Kak Eli Sumarni beserta suami. Tentunya dibersamai dan juga didoakan ya. Sawer panganten dulu ya. Jalan. Ieu mah biasana menang gocap. Jago bahasa di Ranca Dadap ge. Oh, ieu mah gap gap gap. Oh, ieu mah gap gap. Cepet ya geuningan. Jarina teh. Ka dia wurna lah. Sok kalah masuk, kalah masuk. Siap ya membersamai momen bahagia sahabat. Ini masih jomblo sahabat dari Kak Santi semuanya ikutan nanti ya. Tamu undangan ya. Best vendor yang bekerja Mulai pada berdatangan kesempatan ya, ini sahabat. yang telah Ini berada di merubah dan menjadikan Cimareme, Banyuresmi, Kabupaten Garut, Ratu Jawa dan Barat. Raja sehari kita kan dulu ya biar indah dan Bagus diabadikannya dalam tim fotografer. Nah, di depan gerbang itu ya. Dinda, Dinda, turun sebelah sini, Dinda. Oke. Dikasih pengantinnya satu, si kakak teteh, si kakak dan juga si tetehnya boleh dikasih mana Kak Asepnya? Orang tua juga boleh dikasih ya. Tim fotografer boleh formasinya diatur dulu biar indah. Kita satu frekuensikan dulu ya, tunggu aba-aba dari Tehnia. Bilang satu, balonnya jadi goyang-goyang, balonnya digoyang-goyang, sebut Santi, semuanya bisa. C, satu, kurang kencang, satu. Kalau Tenia bilang dua, sebut Asep gitu ya. Kalau Tenia bilang tiga, lepaskan balonnya semuanya, bilang happy wedding. Konsentrasi ya Ayah, pas hitungan ketiga dilepas, Aa kening si teteh. Mau kening mau bibir? Kening. Siap ya, nanti yang memutarkan konfetinya siap ya, hitungan ketiga. Oke, ini adalah wedding kiss ya, ada sedikit prolog dulu. Orang yang paling sempurna imannya di antara kaum mukminin ialah orang yang paling baik akhlaknya. Dan sebaik-baik akhlak adalah akhlak suami terhadap istrinya ya. Persembahan terbaik dari Fatimah Wedding. Inilah dia. 3, 2, 1. Sun keningnya. Wedding kiss. Masih wedding kiss, putar-putar. Wedding kiss, dada-dada ke kita, dada-dada ke kita. Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma. Ihoi. Ari si Aa muter naon ah? Sok puter ke biasa tuh. Ah, nya. Udah ya. Kita closing dulu ya. Telah selesai. Best vendor yang bekerja pada kesempatan ini di momen bahagia Kak Santi Hardianti dan juga Kak Asep Rianto. Terima kasih untuk MUA Fatimah Wedding Gallery yang telah menjadikan ratu dan raja sehari kita sungguh cantik dan cakepnya luar biasa. Tim dokumentasi yang akan mengabadikan momen bahagia Kak Adon fotografer. Ada entertainment yang menghibur kita dalam alunan gambusnya Al-Huda Gambus dan saya sendiri Tehnia MC. Terima kasih telah bersilaturahmi bisa ke sini. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata. Benar yang Tehnia sampaikan mutlak bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah. Kesalahan adalah dari diri pribadi yang sedang belajar. Mudah-mudahan ada kesempatan lagi bersilaturahmi dalam menyebut sebagian karunia-Nya. Kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke hiburan, panggung hiburan. Dadah. Ya, terima kasih buat